gayen takbiratul ihram nangangkat narikeun sora jeung malam lebaran oh iya mah di subuh dinten Arafah. Mi sareng Idul Fitri padahal ben nah, sabun dulu hewan banyak kayak di penulan am sufis dua nana jahat tarik tik nak sholat jadi ana salatul kusufan ngadeg wa qiraatin jeung maca dua kali rukuna dua kali maca fatihana dua kali nuluis pur di sarokaat nah itu maksud kemalu jeung adrian nuluis sampurna ayat ayat tiha fil masa itu dina Al-Baqarah anak yang katilu karena seperti 150 katin karena seperti
Lu penting 100 kira-kira 100. Subhanallah, kami adikin karena seperti 100 minal surat Al-Baqarah. Kedua, mengkulin tina saben 10 ayat. Oh, sana ayat surat Al-Baqarah kan Al-Baqarah. Seperti 70 ba'da fi'li sholatil idai bahwa kepenak bangun dua sawal
nyunatkeun khutbah dua. Namun pas Jumat dekat membuat kau padahal boleh ganti duhur maksudnya ulah wajib jeung dina Yusuf su map maksudna ula khutbah fathul mu'in bismarane mata kudu siap jadi drop nyanas bahkan dua maksudnya imam saat subuh kiyu imam takbir ia pirang-pirang takbiran pirang jalma anu haladirnya cukup ngupingkeun ada kumpul wasolatustisqa'in jalat mungkin ma auna al-ma'i wahiyya lebaran dua laki ini jadi ganti takbir
mitina khutbah asalnya dua. Tapi khutbah. Itu lendang. Di depan yang tapi dengan aturan dua rakaat wajib musabbalah yang dikerjakan oleh Nabi di witir sebelum matak Muhammadiyah ngalakonan 11 ma opat tilu datang witir lain taraweh artas mutar awehnya tenang. Opat tilu tamatir sa. Wahya arita awe. Eta isuruna. Saben wengi min Ramadona tina bulan mangkoma Ramadona imbihi man arisa sajal ma etakoma ngadeg sholat sahan Ramadon tina wengi na maksudnya karena milari ganjaran gufiro nugesti heulana ma dambihi dosana wajib jeung wajib naon ataslimu staini tina saben-saben dua rakaat gitu. Jadi falo salat mangkala mun salat sah-sah arbaan kelawan opat rakaat bitasliman lam tasiha mangkan teu sah non salat mun witir mangga tarawih mangga bikhilafi sunnati dugri kan sabikna sesar wadu duha witir jadi beda jeung sunat duhur nu opat rakaat sakentir boleh. Tapi lamun tarawih mah dua. Wayan wijeng niat sahsu. Bikan isri asari taslimatin at-tarawiha kana tarawih. Aw amaram jumen sholat nabrom jadi natakiyami Ramadan. Itu. Di lamun 11 mah lain Ramadan ke 11 witir tiap wengi Nabi kan gitu. Wa fi luha jeung ari midamel salat tarawih awalati dina mimitina waktu eta afdhalul wi utama min fi liha. Tinimang migawe tarawih asnaahu dina tengah-tengahna waktu. Ba'da naumi sanggeusna sare. Khilafan bari nulayaan lima khilafan bari nulayan lima kana kal wahamahu anu nyalahan kana sehalim.
wasumiat jeng diarana lianam karena saya muslimin ya samsun etayas tarihuna etayas tarihuna rereh saha muslimin dituli kiamihim namdegna muslimin ba'da kulli taslimataini saben-saben sanggesna saben-saben dua salaman itu jadi eremi kurang mantep terus wasirul isrina jeng ari rahasiana 20 rahasia na iya eta anna rawatibati kia eta anna rawatiba almuakkadata gitu sanyana pirang-pirang salat sunat anu anger almuakkadata anu dipuh dina salian ti Ramadan eta asyarun 10 rakaat Fadu ifat mangka ditinggal ditikal kenaun rawatibul mu'akadah fi ghairi Ramadan fihi dina Ramadan. Anahu karena Ramadan sungguh-sungguh waktuna nyingsatkan naun dia dampal nyingsatkan baju watashmirin jeng waktuna watakrirul huwallahu ahad jeng ari ngabulak-balik surat kul huwallahu kelasan kelas salasan kelawan kali akhir akhir min rakaatiha tina pirang-pirang rakaatna taraweh eta bid'atun ghairu hasanatin bid'ah ghairu hasanatin anu henteu hade li anna fihi karna nyana eta eta atana fulu salat sunat lailan dina waktu peuting ba naumi sa
geusna kulem. Jadi kukuh naon salat tahajud. Oh, iya. Wa yata'aqqadu jeung jadi kukuh naon alla yukhilla yen teh henteu nyacatkeun sah-sah subi salat iklan salatna sah subi laili dina waktu peuting badan naomi. Dalika idhomun masdarna. Karena agung naka utama anana itu salat badan naum. Wala hadda jeung teu aya batas ada di rakaat hipikeun itungana pirang-pirang rakaat na tahajud. Wa qila jeung didawuhkeun dua asyrota 12. 12 rakaat. Sanes witir. Witir benten deui. Wa ayyuk siro jeng yento ngalobakeun sah-sah sufihi dina tahajud minad doa tina doa wal istighfar jeng istighfar. Wa nisfuhu jeng arisaparo malam al-akhiru anu akhir eta akadu leuwih kukuh. Biasakeun ieu mah da kudu salat nyalira-nyalira teu berjamaah. Wa afdaluhu jeung ari leuwih utama salat tahajud eta inda sahari nalika waktu janari. Liqaulihi karna dawuhna Allah taala wabil ashari hum yastaghfirun wa fi amwalihim haqqul lisaili wal mahrum. Kaumun wabil ashari hum yastaghfirun. Di alam dina Quran ge menyenta hayang gugah wengi nyalira. Teu kudu berjamaah malah teu sunat berjamaah. Sunatna nyalira. Wabil ashari jeung afi al ashari. Nabi makna fi jeung dina pirang-pirang waktu janari hum ari mukminin gitulah eta yastaghfiruna nyuhunkeun pangampura sa mukminin. Nah justru kiamat itu nanti akan diketahui oleh orang-orang ini, orang-orang yang biasa melaksanakan salat tahajud. Jadi sholat na angger mana lima naon tadi 12 rakaat. Kayak cenah geuning ieu geus 12 rakaat tapi poe kana wae boa-boa. Nah, bener jadi malam itu matahari tidak terbit di tunggu-tunggu terbitang tepisan malam. Terbit balik jadi kulon. Jadi kanyahuana ku jalma anu rajin tahajud. Sa kira-kira jaman nu rajin tahajud nyemarane. Wali pokoknya mengkenungan nyahokan. Jawa titik kulang. Nembe jalma baringung eta geus tobat teu ditarima kan geus kitu. Wa ayyuqidha jeung entong ugahkeun sahasa man ka jalma yat mau anu banget hayang saman fit tahajud di hidin
ngodohan sholat sunatmu akontinu di waktu-waktu. Ila fata arikalana lapur naon. Lil mutlak kotun tas kal ini warawati bibi jeng kobliyah tanapi waduh lah disababin tekudu dikodohan sholat nungagaduhan sabab contoh kusufin seperti watahiyatin yang tahik masjid wasunatil wudu'i yang sholat sunat kapur kaman naun wirduhu wiridana naman wiridana sholat sunat mutlak umana minan naflil mutlaki tina sholat sunat mutlak nudiba maka di sunatken lahu piken man naun kodohu ngodohan wir berduhu mari sholat awal ba'da maghrib sama meh isa rokaat genrok tuat kodohan wakada jeng etanya kitu deh seperti sholat ghairu sholati ari salianti sholat biasa Senin Kemis puasa kodohan walah batasan temujud linaf lil mutlak sholat sunat mutlak mahaji dengar nak itu umpuk sholat sunat mutlak lebet gak hijau Ismail sat walahu jeng eta wenang piken kasu sirukum sasasu ala rokatin witir tapi sunat mutlak mungsa rokaat sholat sunat mutlak kenging cina tata sahadu anu sahadat sahasa mengandung sah asminan salam bila kelahatin kelan tanpa makruh fa inna wa sholat sunat mutlak sarokaat. Fa inna wa mangkala muniat sahsahsu. Rokaatin dina sangkaan pikeun sahsu atas sahudu arita sahud fi kulli rokaatain ini dina saben-saben atnya dua rokaat. Wasi lebih loba. Sebab sholat maghrib kan ayat tasahud di narokat tehud. Aw nawa atau niat sah sah sukodron karena kira-kira nugas dipastikan 10 rokaat. Falahu geus niat kana 10 rakaat boleh
tambah begitu. Menang ziyadatun riman inawaya innuwiya lamun diniatan non ziyadah jeng koblahuma samemeh ziyadah jeng naksun wa illa jeng lamun tenuwiya batolat mangka botal naun batalat mang batolat mangka batal naun salatu salat nasah. Jadi kudu diniatan rek ditambahan niatan. Falau nawa mangka lamun niat sasu rakaat ini karena dua rakaat. Fakoma mangka ngatu sahwan kalawan poho niatna pada dua rakaat. Rakaat katilu ngadeg summa tadakkaro terus eling sasasu fayak uduk wujuban mangka kudu calik sasasu wujuban kelawan wajib dan niatna tadi summa yakumu liziadi terus ngadeg sasasu liziadati karena tambahan insya alamun ngersakan sasasu sumayas judu terus sujud sasasu lisahwi karena poho akhir rosolatihi dina akhirna sholatna sasu wa ilam yasha jeng lamun tengarepken tambah wa tasahada jeng tasahu tasasu wa jat jeng sujud sasasu lisahwi selama jeng sasasu wa yusannu jeng disunatkan lil mutanafili ikan jalma anu migawe kasunatan laylan dina waktu peting. Jadi tanaful sholat sunat mutlak itu boleh malam boleh siang. Siang kenging sholat sunat mutlak awnaharon atawa awnu dina yusal lima yento salam sahasa sumingkul li rokaate ini tina saben-saben dua rokaat lil khobari karena khobar karena hadis al-muttafaqi anu dimupakatan naon alaihi karena itu khobar mana rupana khobar muttafaq alaih sholatul layli masna-masna ari sholat dina waktu peting eta masna-masna dua rokaat dua rokaat. Wa fi riwayatin sahihatin jeung eta tetep dina hiji riwayat sahihatin anu sahih wa nahari ari dau wa nahari. Jadi salatul laili masna masna wa nahari kitu. Kolang ada usaha Imam Nawawi fil majmu'i dina kitab al majmu. Itolatul qiyami ari manjang kengadeg eta afdolu lebih utna sholat min sirir ka'atin rokaat gitu. Jadi ngadegna lami maca surat nu panjang daripada nyeurkeun rokaat mending panjang kenangtung. Sa Imam Nawawi fi dina kitab majmu' aidan bari jeung deui afdalun nafli ari leuwih utamana salat sunat baru lebaran anu ageung lebaran Idul Adha maksudna fa asgharu mangka lebaran anu alit Idul Fitri fa kusufun mangka gerhana panon poe fa kusufun mangka gerhana bulan fa istisqaun mangka salat istisqa fa rakaata fajri mangka dua rakaat fajar
lamun nu sering mawitir eta. Fa baqiyatur rawatibi mangka terus sesampingat sunat anu anger. Fa jami'uha mangka risa kabena rawatib. Eta fi martabatin wahidatin dina hiji martabat. Mangka salat tarawih, padu maka salat duha. Jadi duha akad. Faruk atat tawafi maka dua rakaat tawaf di Mekah. Watahiyat tu ing salat ihram uja salat ihram falbu maka salat sunat wudu. Faidatun hada hadi ariya eta faidatun iji faidah. Amma sholatu al-ma'rufu, al-ma'rufu gitu. Amma sholatu al-ma'rufatu anu dikanyahu kenan sholat fi sholat bilailati rogo ibi tarogo ibi nasobnya dinawengi rogo sa'bana wanisfi sa'bana jengwengi nisfi yauma dan kaping 10 bulan wengi nah gitu ya ya tenna antun qabihatun mangkabin ah awun wa hadisuha Lailatul Rogo dinas Saban Numatak digentos orang-orang mah digentos salat tasbih teh kada nama 4 rakaat urang mau 2 rakaat jadi ahadisna tetap sumping terus jejenan wairihi jeng sila minah tibatan salat ma'rufa arisat tidak anu dibiasa kenan huwama fiba bila di setengah nap min solatil di sebagian negara lima film tilki di Jumaah akhir min Ramadina Jumaah akhir min Ramadona dina bulan Ramadan akibat sholat iha sanggesna Jumaah terakhir dina bulan migawe sholat lima waktu ke ayah di orang za'imina barinyang sah ba'dil bilad maksudna ahli bilad anahannya kasihnya sal khomsi etkiru burnaun sholatul khomsi
Salawatil ami karena pirang-pirang salat setahun awil umri atau saumur al-matrukatin udital naun salawat. Dalika jeritu maktida fi ba'dil bilad wadalika jeng ari itu ma'u'tida fi ba'dil bilad u'tidat fil madi mabni majhu haramun haram manusok aja ya. Lamun urang buka patekan dan eta te'aya dalil na. Hada arieta faslun hiji fasal. Sifatna fasal fi sholatil jama'ati dina nerangkeun sholat berjamaah. Wa syuri'at jeung disareatkeun naon sholatul jama'ah bil madinati di Madinah. Madinah belum disareatkan gitu. Itu berarti Nabi itu sholat berjamaah juga. Mimiti Isra ke Kanjeng Nabi waktu duhurna kan berjamaah. Hari paling saatikna jamaah mumun sama biaya Jumat. Suma fi subiha terus dina sholat subuh na dinten Jumat. Suma subhi terus dina subuh, subuh mana wae. Suma isya'i terus sholat isya. Suma asri terus sholat asar. Suma zuhri wal magtumal maghribi eta afdolul utama. Sholatul jama'ati ari sholat berjama'ah fi ada'i maktubatin dina nyumponan tenekanan sholat anu difardukeun la jum'atin sanes sholat jum'at eta sunnatun mu'akkadatun sunat nu dikukuhkeun mana rupana khobar iya. Salatul jama'ati afdalu min salatil fardhi bi sab'i wa isrina darajatan diriwayatkeun ku Ibnu Umar. Salatul jama'ati ari salat berjamaah eta afdalu leuwih utama min salatil fardhi tibatan salat nyorangan bi sab'i wa isrina kelawan kacek atau kelawan beda 27 naonana darajatan darajatna. Hadis Abu Hurairah 25 darajat. Wal afdholiyatu jeung ari nuduhkeun kana leuwih kautamaan eta tak tadi. Natrapkeun makna naon afdholiyah menunjukkan makna annadbiyata kana kasunatan qotbul nabiyah. Jadi gitu jelinya para ulama dengan menunjukkan bahwa di situ ada afdol itu salat jamaah itu tidak wajib itu sunat muakkad ayat afdol afdolan. Dan itu ulama sebutkan jamaah itu wajib. Jamaah itu hikmahnya 27. Eta annafiha. Nyana eta tetap dinasab wa isrin fawaidu ari pirang-pirang faedah. Eta annafiha. Nyana eta tetap dina itu senesab wa isrin. Salatul jamaah fawaidu ari pirang-pirang faedah tazidu anu nambahan naon fawaid ala salatil fardhi
umpamana iblis. Ada i kelawan dawu ada tadi ayat fi ada i maktubatin non al qada'u qada. Na'am. Pasan. Non maqdiyatul imami wal makmumi. Salat nu dikodoan imam jeung makmum sami-sami zuhur rumah. Ngan beda zuhur nu mana? Sunat mangka disunatkeun non al jama'atu berjamaah. Wa illa jeung lamun teu ittafaqat fa khilaful aula mangka ari jamaah eta nyulayaan kautamaan. Contoh kaadai contoh kaadain seperti salat ada khalfa qodoin satu kangen salat qodo gitu. Wa aksihi jeung sabalikna adain khalfa qodo salat qodo imamna ada ya khilaful aula. Fardin jeung seperti salat fardu khalfa naflin satu kangen salat sunat ya ge khilaful aula. Wa aksihi jeung sabalikna fardin khalfa naflin. Wa tarawiha jeung seperti salat taraweh khalfa witrin satukangeun salat witir eta ge khilaful aula. Wa aksi jeung sabalikna. Sabalikna taraweh khalfa witrin. Wa bil maktubati al manduroti jeng kaiwalkeun kelawan dawuh al-maktubah naon nu diiwalkeun al-manduratu salat nu dinadaran wa nafilatu jeng salat sunat falatusanu mangka teu disunatkeun fi madina manduro jeng nafilan naon al-jama'atu berjamaah tapi wala tukrohu jeng teu dimakruhkeun. Masyarakat awam di Masjidil Haram seseueurna wengi-wengi tahajud berjamaah jeng imam-imam jeng pembimbing nak gitu. Tahajudnya berjamaah itu sholat subuh atau sholat isya gitu ngodohan ternyata sholat tahajud itu tidak disunatkan berjamaah tapi kalau melaksanakannya tidak makruh. Tidak makruh. Wal asahu jeng ari anu leuwih sahih eta ana hasanyana salatul jamaah eta fardu kifayah rijali pikeun pirang-pirang pameget al baligina anu geus balik-balik al ahrori anu merdeka al mukim anu mukim fil muaddati dina salat ada faqat wangkulna ada bihaisu yadharu kelawan sekirana katingal atau jelas naun syiaruha naun syiaruha naunnya naun syiaruha ciri-ciri na sholat berjamaah bimahali ikomati adina tempat ngadegkeun salat jamaah eta nu paling soheh jadi fardu kifayah bukan sunat muakkadah tapi fardu kifayah kusing katingal aya cirina berjamaah wakila jeung didawukeun non inasanya na salatul jamaah eta fardu ainin fardu ain wa huwa ari kil inna fardu ain eta madhhab Ahmad madhhabna Imam Ahmad bin Hambal wakila jeung didahukeun naon wakila jeung didahukeun naon syartun li sihati salat ari sholat
yudannya. Di seperti wudu syarat sahna salat. Ya menurut kil untung we kil. Lisi hati salat pikeun sahna salat. Walaita kadu jeung teu dingi. Ta'akkudahu kelawan seperti jadi kukuhna nadbu lirijali pikeun pirang-pirang lalaki. Jadi jamaah fi maktubatin dina salat fardu lidakarin pikeun lalaki di masjid din di masjid eta afdhalul utama al jamaah fi maktubah lidakarin wujidat fi baitihi dina bumi kita afdol luwih utama. Wa kadza jeung nyakitu deui afdol lau kana lamun aya naon jamaah fihi di baitihi asru karo leuwih seueur minha katimbang jamaah masjid eta afdol salat berjamaah di bumi alama miturut qaul i'tamadahu anu kelan pupun tangan bukan dan admin jadi tetap afdol di Mas dan walau ta'arodot yang lamun patukang tonggong non fadilatus solati keutamaan solat fil masjid di masjid wal khuduri wal khuduru jeung hadir qorjuaran mangka dilakukan non tahu itu tiasa lembut masjid nepi nu
keluar tiasa dilebet sholat di luar rumah gitu. Padahal di dia memang tetias sholatnya hari jauh, jadi diutamakan luar masjid oge eta lebih abdol li annal fadil lihat kesannya yang keutamaan al-muta'at pakanaon eta olalu utama likoti anu pakait anu nyambung patna ibadah zamaniha jeng zaman ta'aliku jeng ari ibadah anu nyambung bijamaniha kelaman zaman ibadah eta olalu waktu ini ada tul maktubat fardu bisyarti antakuna fil wakti ini ada tul maktubah etal fil wakti dina waktu zad jeng ini ada tul biadatiha contoh ditambahan fi adat pula di pulang jadi kali khilafan barin layaan li syaihi Abil Hasanil rahimahullah. Nah, salat asar. Terus aya berjamaah 5-4. Salat saksi bareng jeung jamaah. Jadi salat asarna 2 kali. Tanggal kalikan deina ulah dei salat asarna teganjaran leuwih gede 25 urang tidak boleh. Jadi muadah itu hanya 1 kali. Utama jadi urang jadi menang pahala 27 nu tadina salat ka hiji teu menang pahala 27. Gitu. Namanya sholat mu'adah. Bari berjamaah ma akhoro sartana jalma sejen walau wahidan senajan seorang imaman eta jadi di sholat nukahiji awisan niati atau sholat nukdua niati fardin bang fardin tumiban naflan bari jadi sunat jadi sunat nuka hiji nuka dua nu jadi sunat nuka dua tapi
sholat nukahiji jadi menang pahala 27. Padahal sholat nukahiji mah nyorangan. Fayanwi mangka niat sahasahsu i'adata sholatil mafrudot sholat waktaro jeng milih sal imamu imam anna ayat zuhur kana zuhur awil asrat nyinggung sa imam bukan itu dawuh walaya ta'arradul lil fard lakin al awalat sarina dionjok wal fardu jeung salat fardu eta al ula sahiji rusakna salat nu kahiji lam tujzihi mangkan tengkupan dika sah sunan asannya salat nu kadua ala kupun tangan kana masa an-Nawawi Imam Nawawi wa sayyikhuna jeung guru kuring Ibnu Dawuh qolahu anu ngadawukeun kal masa sayyikhu duna sayyikhina Zakaria nyatana Syekh Zakaria Al-Ansori tabaan karena lil Ghazali ka Imam Al-Ghazali wa binil Imadi jeung ka Syekh Ibnil Imad idanawa ari kana niat saha sah suk saniati kana salat nu kadua al-fardhu kasirin